maher dina syariat derajatna sakada derajat syariat. Ketika orang maher dina syariat, osok gulak gilek. Syariat masuk gulak gilek. Gulak gilek syariat. Kemenang. Syariat bagus gitu, bet. Gitu. Singa, bet. Dagang, masuk make duit bank, haram. Syariat. Wah, haram. Masak. Duit anakan. Ege dongeng ban, dongeng mah bener. Mama, ulah, mama emang bener sok nganak nanakin duit, bener. Kumaha carana? Atuh ditendeun di andapeun kasur kege anakan duit. Oh bener. Muhun, masya Allah, masya Allah. Coba-coba deh, duit abi tendeun. Hayu. Tendeun. Kela mun sadirham anakna sabaraha? Ya tergantung subur sahitunya. Sial. Sok-sok cepet tenda duit abdi. Tenden 10 dinar. Menang sebulan. Masya Allah. Jadi 100 dinar. Ya Allah. Bisa nama ta mama. Tenden deh lah abdi 10 deh. Mangga. Tenden deh 10 dinar. Bulan kedua 100 dinar deh. Ya Allah, abdi manggis lah mual usaha lah. Dendendan duit bayi di mama, ya anakan jelas nama. Katilu kali anakan deh. Pas keopat kali, mama mana anak-anak kuari? Itu bisa anakan kernipas. Nungguan hebela, jadi anak. Kayak karak hamil, karak anakan. Maknya duit nipas mama, Aisyah gue goblok. Ketuanya manja kenipas, ayah anakan sia terus bawa goblok sia. Ayah tak sia no goblok. Maknya duit anakan. Ayah tak mama tu, atau ayah nyoba baik tak sia. Duit segala head segala nipas, wilada. Emang na Mbah Haji Pendi. Jadi itu kan anakan. Masa duit anakan. Jadi begitu disebutkan nipas kagetan yang masa duit nipas sia ai duit nipas kaget ai anakan teu kaget sia tolol eta jahe ya tolol. Bismillahirrahmanirrahim. Iku bersama bersabab wa amal ilmu syariat kalawan sebab ngamal ilmu syariat wa tariqatilan tariqah wa ma'rifatilan ma'rifat gama gula alaihi salat ya Allah nabar wa kan min nabi alaihi salat un lafaz al-hikmatu jami'atu ma'rifatul haq. Tawiklah kanampukan iku anggauruhi ngakak iwa amila bila riai tatkala ngamal ya Allah kalawan ala riya wara sumatin dan ora sumah li'annab darajati ala salasi tabakat jika mari manusia kabagi dua warna hiji jisim badan atau zahir awak eta adalah jisim dua ruhani spiritual batin eta ngaranna ruhan. Dihijikeun jisim jeung roh ngaranna insan.
Arsakada sunnah insanun am. Bahasana manusia umumna manusia. Jisim. Kumaha umumna manusia? Dahar, nginum, sare, nyemplak. No nyemplak. Umumna manusia seperti eta. Eta mah letik urusan rakos itu. Manusia awam umum. Manusia anu khos. Ruhani. Jadi lamun manusia sakadar jasad, sakadar jisim, naon bedana? Presiden, RT, akur. Nabi, urang, akur. Akur be. Dahar, nginum, sare. Muhammadun basyar. Manusia biasa kanjing Nabi ge dahar nginum, bahkan pamajikanna salapa. Urang maka karak hiji-hiji ge ribut bae. Diudag-udag bae ku pamajikan. Karak hiji. Mun dua urang masana teu meunang balik. Uduh, parah jasa. Tilu asana tinggal tulang doang. Hiji ge riweuh hiji. Bawa jika itu salah. Lalaki nu gagah, lalaki nu bisa maklukkan wanita. Can kasuk jawara lamun lalaki can nyandung. Beti tamu. Tapi jawara biasa lamun nyandung mata adil. Juri tamu. Si kene bisa diulin-ulin ku awewe. Eta mah ngaranna lalaki pemburu wanita. Sing bener lamun deg jandung sing bener. Tah imah, tah mobil. Deg jandung mah. Lamun boga, mun teu boga. Lamun teu boga babagi. Si iya aing jadi sandung geus nasib kan. Geus teu boga naon aing bagi dua. Nukolot tibujal kaluhur, nungorat tibujal kahandap. Sok geus memilik duaan geus lah. Cek nungorat teh, cek nukolot mah. Aing mah tibujal kahandap. Saya bujal kaluhur. Atuh nungorat tibujal kaluhur. Nukolot tibujal kahandap. Yuh, aing butuh ge eta. Handap pun bujal. Eta jadi awewe ribut teh eta sebenarnya mah eta ngaributkeun eta. Nah, di insan biasa tuh mah, tapi insan anu ruhani, ruhani mah insanun khos, manusia anu khusus. Ke, kumaha sih ieu lamun bener-bener hayang kembali ka khos. Atuh aya carana. Kumaha? Parujawan insanan. Babaikna insanan. Ilawatanahu. Kama asara yakni asata darajat. Supaya jadi khos. Lantaran boga darajat. Manusia ketika dideule awakna doang sakadar dahar nginum pake sakitu. Ketika hayang lupa derajat manusia rohna boga derajat teh roh. Ketika rohna ieu deket ka Allah derajat baluhur. Ketika deket ka Allah setengah derajat. Ketika eueuh derajatan sampah. Tah lamun hayang jadi khos parujuul insanil 'am ila watanihi
yang berdarajat disebab amal ilmu syariat wa tariqah wal ma'rifah. Jelma ngan sakadar bersyariat dengan darajatna darajat syariat, berdarajat ngan darajatna darajat syariat. Ketika jelma mulai kena bertariqah darajatna darajat tariqah. Ketika jelma geus usul ila Allah ma'rifat darajatna darajat ma'rifat. Nu di deuleu adalah rohani. Kenal naruh ka Allah datang ka mana? Di dia derajatna manusia. Di dia derajatna manusia. Ulah di dele sugih jeung susahna. Ulah di dele pakaian gimbing jeung rudina. Ulah di dele dahar mewah jeung teu mewahna. Ulah di dele imah jeung kendaraanna. Tapi nu di dele adalah ruhna. Datang ka mana ruhna ka Allah? Wauna melalui syariat, derajat syariat. Wauna melalui tarekat, derajat tarekat. Wauna melalui ma'rifat, derajat ma'rifat. Sakit pencetuan syah. Jadi roh. Geus atuh hayang urang boga derajat, ulinkeun ku urang. Mimiti urang hebatkeun syariat. Ngaji urang di pondok pesantren atau mingguan sanajan di tangkal Ambon dari ngabaso setengah main tuh mengaji kos gitu setengah main ngaji bari ngabaso atuh teu kadele ku guru makan ngaroko nya kadele ge ngaroko bae di luar mata guru mah atuh kapan ngaji ge bagi nangkarat bari nangkub teu adab ngaji di luar mata lantaran dianggap temaya guru itu padahal guru leuleuk guru teh neuleukeun sabu teu budak ngaji bari ngabasu ya Allah duh teu budak nyate sagala bu. Ambo, eta budak ngaji make nangkarak sagala rupa. Ya Allah. Bu, eta budak ngaji make nangkub sagala. Eta mah goblok, eta mah jelema ngacai ngaji. Emang teu kadeuleu, teu kadeuleu. Kadeuleu. Teu kadeuleu. Ah, cenah geusuk ngabohong. Ih, sia amah. Siapa sok aja kos kitu. Aya nu beak. Aya nu beak kacang tilu bungkus. Ya Allah. Aya nu bobogohan sagala. Aya bobogohan.